Poek gimana cak? Kalau lawanan nggak sebenarnya. Jam bukti kagur mana berawam marane teh pakai lantai bener. Tah gitu lian heula ieu euy cokot meh leueur sok atuh cokot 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 luhur ah moal ieu da sugeu heula oh sia teh teh salah ieu diajar mah nya teu naon karena ge diajar fakta karunya. Diajar mah salah setik mah wajar tenan naon, Mang. Teh naonna diolian teh pistona. Kuat seberapa leungeun nih boring hiji. Hiji 2 3 4 5 6 7 8. Ke 8 leungeun nah kasukeun boring ge. Lain kieu we lah ari liang itu jang naon fungsina eta liang krengkes teh. Lubang krengkes. Lubang krengkes jang naon itu? Pasti dibalik. Lah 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 kehula. Pura-pura. Tah liang krengkes teh jang naon atuh itu teh fungsina? Tah gitu mah kaharti gua. Terus naon diajar mah salah mah emang kudu salah heula. Kesalah jadi bener.